COVID-19 tapi kaki wari tacan keneh pungkas. Tapi tradisi ngahudangkan warga nalika sahur masih dilakonan di Kampung Selejambe, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi. Uniknya itu tradisi itu dilakonan ku komunitas drum band. Anu salawat satu karena protokol kesehatan turut jaga jarak nalika ngurilingan imah warga di Nawanci Janari. Nalika bulan Ramadan, aya kagiatan anu kacida di anti-antinaku warga samemeh mangsa sahur, nyaeta warga nu ngurulingan lingkungan paimahan bari tatabehan keur ngahudangkeun warga anu tatahar sahur. Di Kampung Selejambe, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi, prak-prakan ngahudangkeun warga keur tatahar sahurna kawilang unik. Pangnakitu, salah sahiji komunitas drum band ngurilingan kampung keur ngahudangkeun warga. Samemeh prung, sakumna personel nyorang protokol kasehatan, kawas kukumbah leungeun make sabun, ngagunakeun hand sanitizer, make masker sarta jaga jarak. Samalah personel anu haat ngahudangkeun warga ku tatabehan drum band nage diwatesanan jumlahna. Cek pelatih komunitas drum band Atin Mardiansyah, eta kagiatan ngahudangkeun warga dina Wanci Janari teh mangrupa tradisi di kampungna. Tapi kiwari prak-prakanana beda ti sasari, dumeh samemeh ngurilingan kampung kudu ngalakonan protokol kesehatan. Sebetulnya ini sudah menjadi tradisi untuk wilayah Sukabumi, khususnya di daerah Selejambe di sini ya. Kita selalu membangunkan sahur masyarakat dengan cara memukul alat perkusi seperti drum band, dan juga selain daripada itu untuk sosialisasi juga kita menghimbau kepada seluruh masyarakat agar tetap selalu berada menjaga lingkungan kebersihan seperti kita selalu mencuci tangan, memakai masker dan juga menjaga jarak antara satu individu ke individu lain. Salah seorang warga Kampung Selejambe, Ade Yanti ngeceskin, eta kagiatan anu ditaratas ku komunitas drum band dina Wanci Janari teh, kacida gede mangpaatna keur warga, dumeh warga, moal kaberangan nalika nyorang sahur. Alhamdulillah dengan adanya drum band anak-anak praja muda, ibu-ibu di Selejambe dapat terbantu, bisa bangun tepat waktu, jadi pas sahurnya enggak kesiangan. Di Kabupaten Sukabumi, nalika pandemi COVID-19, tradisi ngahudangkeun warga keur sahur masih tetap dilakonan. Tapi warga leuwih waspada, sarta tuhu karena protokol kesehatan, tika nyinglar sumebarna virus corona. Budi Setiawan, Bandung TV.